Mana Pak Geto tanggal 35 kosong? Kosong. Ai? Kosong. Heeh, soalnya aing ge butuh alok bah. Aing pun Pak Geto nak beuh sia. Di mana? Ini Di Pajajaran. Pajajaran. Heeh, di kidul. Ini tanggal 35 mah apa gratis ayo mana? Heeh. Nya, ya geus cenah urang latihan urang latihan lainnya da kudu nyanru meureun naon ge nya. Oh, atau Sok tah tah pake lah tah ieu tah. Tah beno. Pake lah. Nya, ini make beno ieu sugan aya jiga dalang nya. Ada alus teh. Oke. Aku mah maneh eta mah nu penting mah rada pantes udah pakena. Aing udah bingung ieu makena ya. Iya itu gitu. Nyir. Aing pantes can ya. Pantas ya. Jiga dalang. Bisa. Iya, siap beres. Aduh. Ya urang bebenah heula ya wayangna ya. Halus emang. Tangke lamun cek aing set bang pak ting teng cek mana alah dulur nya. Ah, sok sok. Bisa? Bisa, bisa. Bisa latihan lah sok alah dulur gitu. Alah dulur. Bagus. Ah, jadi kieu lah cek aing gitu. Hah? Sok sok kumaha kumaha. Bang pak ting deng tuning deng tuning deng tuning. Teh mana atuh ari. Oh, atuh. Alah dulur. Apa atuh apa apa kumaha. Pan suku aing pas ngajengkang gitu langsung Oh, gitu. Kaula sentari jaga daya deng dak ting deng tuning deng tuning deng. Eh lain gitu. Kumaha atuh. Masalah tong akal kepala bae eta ke di laki laya. Ya kan bae si Cepot jadi Gatot Kaca ya. Heeh, bae atuh. Maneh eta mah. Kaula sentari angan-angan nanti mah gaya bang pak ting deng tuning deng tuning deng tuning deng tuning deng bapak indung bang deng tuning deng tuning deng tuning deng deng oh oh satu gitu oh deng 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 pak indung bang deng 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 bapak indung deng bang deng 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 Aisyah naon ngan geus geus wae teh. Atuh kumaha deui mana? Atuh kumaha lah cing cing mana nah menonjong di medan perang atuh kitu atuh kumaha teh. Pak pak cing nah kumaha teh. Kalau di komen kunaon boga hajat lieur kana ka aing mah. Tanya tah kieu lah itu ya. Kaula sentari ti jagat raya ya angin angin datang bang pak ting deng tuning deng tuning deng tuning deng tuning bang tuning deng deng tuning deng tuning bak deng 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 bak bak deng deng bak bang bang. Nah, iya ya suara suara si Cepot ya nya ya. Le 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 geus sigan can eta? Aing mah meni gararandeng eta di buruan teh jeung aya nu gering. Ah, Naon naon aing mah lain ganeng lah lain ya nya hampura ya. Nu gering. Tuh Kapan wing disunatan. latihan ngadalang? Aku mah teh latihan ngadalang wing teh. Heeh, ngadalang. Eh, gitu. Bisa henteu. Jadwal jadwal latihan. Bisa henteu. Ih, Borora ah. ah, gandeng. Aduh, aing Gandeng, gandeng, kumaha Ika. ah aing. Ika. Nipu aing. Ika, gandeng, gandeng. Heuh nya. Gandeng. Dalam deket ini ini gimana? Ah, Gandeng. Pada pogringan ah. Aya nu gering. Aya nu Oh, gering. cicing atuh rek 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 ini teh lagi. Ah, sok buru Ika. Ika. Duh, gara-gara tadi percaya ku pamajikan jadi weh hese rek ulin keluar ge. Ah. Kumaha nya aing. Ulin lagi tuh keluar nyeri heula pencerahan. Aing kumaha nya. Ah. Kumaha kudu neangan alasan kumaha. Kunaon Bapak? Aduh, teu kunanaon neng ah. Asa kaluman kieu ah sayang ulin keluar. Rek ulin ka mana atuh? Keluar di payunan bumi. Ai pamajikan rek diantep nya ada dia. Moal moal diantep atuh da engke we utama wengi atuh. Kaluman atuh urang sorangan di sorangan deui mah. Apa aya TV lah nonton lah TV we nya. Nonton lah TV Teu we. aya TV na oge. Aduh, heueuh da kamari dijual. Kena HP deui, kena HP deui. Atuh da nyo abi mah tong wayah kieu atuh. Da kudu engke wengi ya. Nah, mendingkeun abi we langsung nya. Rek ka mana deui? Keluar heula amang heula Rek pencerahan. naon kaluar oge? Damal nanaon moal nya. Damal damal lami nya. Awas lamun lila. Moal. Mun lila awas we pokona mah. Bukan nama. Eta mah anu eta ngaga naon teh ngagandengan di buruan nepikeun ka Jeung orok ceurik. Jeung nu gering nu nyeri huntu. Aduh, Neng keur naon Neng? Iya biasa atuh ya kieu mah. Ngagibah atuh mah. Oh, gitu. Heuh nyeta aduh eta bia diburuan. Naon? Anu maraen naon hoghag geuning ngedalang tapi teu bener. Karena itu Nyeta. Keur ngagandengkeun eta nyeri huntu anu orokan aduh nempo tempat nya cigana mah kitu aduh kebiasaan gitu. Tah nyeta kitu. Kecil meni Ah, kasih teteh ah. Matakan Sugan teu nuturkeun pamajikan. Eta nu rek gandengkeun deui eta. Damang. Alhamdulillah. Damang Caji. Damang alhamdulillah. Ya. Aduh. Ulah nurutan si itu tuh si Emel, si Emel mah ngagandengkeun. Wah, tadi ngagandengkeun. Di buruan teh ngadalang bari babarawakan geura. Karunya nya. Suku dikieu-kieu. Tetangga water aduh. Teuheung mun alus mah. Ngagandeng batu. Sukuna teh. Makaning butut di sukuna. Siapa butut? Ah. Hina. Sapa tuh bolong anakna. Hina di ah. Kelakah jek jek nong, jek jek nong bari teu geunaheun. Oh, ada tadi ge asa kadenge teh. Tok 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 turleng turleng nah coba teh nanaonan eta coba teh. Asa yang ditempo teh ah. Ai pas ditempo da geus ngeusan. Ciga anu hayang kapuji eta mah kitu. Watari. Oh, mani babarawakan geura. Kamana nya si Aa teh urang ka ditu ah. Di dieu geuningan. Pamajikan deui wae aing mah. Nah kahiji kamari. Geus teu dipercaya deh. Kumaha ieu teh ongkot. Auh. Sakedeung tapi lila wae. Aduh. Aduh. Balik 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 balik. Balik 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 balik. Aduh. Alah, ayo, berarti kudu dijejemurkeun mah geura. Puas, alah. Puas pamajikanana. Dikerem dicai. Puas manian siksa lah puas lah. Puas anu kitu mah anu beger. Anu beger teu kanyahoan ku pamajikanana puas. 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 Da pipilueun atuh jeung hayang ngagosip. Da kitu da bongana atuh hayang ieu. Hayang boga awewe nu anyar. Dah aing rek ulin ka hareup ah garanah kieu ye tempat teh ari aing dijabat ku aing mah ya jadi linmas aman we lingkungan teh ya. Ah, nah aya ibu-ibu juga anu keur ngarumpi naon ah urang sampeurkeun. Si Abah em. Syukur tadi bah berbalik. Aya naon ieu teh? Ngarumpi bah. Oh, ngarumpi naon ieu teh cing sok. Aya ngadekeun aya naon tara-tara ngariung. Aya nu Gararandeng bah nih kumaha ieu teh ngajagaan teh. Ah, da aman. Dog dag wae unggal isuk-isuk unggal beurang unggal sore teu peuting oge. Oh, nah naon gandeng naon ieu teh. Cing ieu teh jeung keur teu pati gararana. Ku pamajikanana bah ayeuna urang urang ieukeun, urang sungkeun bah. Ayeuna Oh, sok we atuh keun bae urang luruskeun anu bener. Da bongeuna. Aya anu ngagandengkeun kumaha eta teh anu ngagandengkeun. Hog we unggal poena teh. Teu nempo tempat, teu nempo naon. Teu ningali lingkungan aya saha gitu. Heeh, gandeng we Aya jeung tamu kumaha. Gogorowokan mun eta na teh. Di mana anu ngagandengkeunana ieu teh? Tadi mah di kidul. Kidul. Heeh. Dipindahan teu. Onyong bah. Oh. Ya mah urang gerebegeuna sih. Hayu atuh urang teang we urang intip heula entong jauh digerebek. Tong di bumi abah we ah, mending intip Ha, we. urang intip heula. Heeh, mending ge. Kayak memastikan bener teh gandengna bisi teu percaya gitu. Heeh, hayu atuh. Da cek abah aman aman. Yuk ah, Hayu sok hayu. Ieu, enak. Urang intip. Man abah teh heula. Heeh. Eh heula atuh. Ieu teh. Ah, mah balik mah itu di buburak. Dina pelatihan can anggeus carita na ge nya. Oh, Can geura-geura acan carita na ge ah aing nipu. Nah. Di buburak wae nya. Oh, ah, Kumaha itu. Ah, Ye. Euy, bener euy. Asli hade pisan sih ya. Mau diburak di mana? Bener ya. Yakin ya apa mana ieu mana sa? Eh? Aduh aing heukeun bae lah orang. Kan banyak ah, ayo lah bae. Tah di dieu tempatna geunaheun aja euy. Nya. Keun bae posisina orang maling kiblat. Nya, merah dalus. Madep. Tah. Cing kalah bae urang ngajaran heula sia bisi bisi ngajengkang teu lamun ngajeng lamun ngajengkang aing moal geunaheun. Ah, cicing. Tahan apa jengkang? Ai, Tahan apa jengkang? Cicing sia. Aduh. Astagfirullahaladzim ya Allah, bola panggung. Mun na panggung wirang sia ieu. Kumaha milih lokasi ieu? Alus. Kumaha tak bener pasangan kura-kura na eta bangkuna aduh. Aing Coba dalang batur yang bogaeun itu bangku kita lah, aduh aing ngeri cangkeng aduh. Di Ribu ya biar lah si cepot ah. Aing. Balik yuk. Aman ya. Aman. Aduh. Ngeri cangkeng aduh. Jadi andi ah orang kakawen nya. Ah, jadi anu atuh. Jadi supagi orang menarik penonton ya. Ah, Kakawen ganti ku musik DJ. Sok atuh. Isi kok. Duci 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 gitu nya. Nah gitu cek aing set. Cek maneh teh. Kumaha ngolokan DJ nih. Heeh. Jadi close bos gitu nih nya. Bisa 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 Bisa, bisa. Siap oke bos. Dikawin dubak dung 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 dung. Da tadi mah di kidul, ayeuna mah ting di mana pindah da tadi teh. Meureun. Ayo bah, urang jangan. Sok urang tah tah bener tah aya suarana. Sok di mana tah? Eh kudu DJ mah nya. Tong tong. Ganti juga namanya. Moal. Kumaha dibuburak. Ayo. Aduh, euy. Ngagandengkeun wae, ampun. Loba ini. Salirinya. Sok aja lah deh. Sang Hyang Raden Arimi di piala kukuring. Let's go, let's go. Gandeng. Gandengkeun ngarah naon. Nya. Kebiasaan gitu wae maneh mah. Gandeng. Ayeuna kumaha teh Pak? Tes mah bener datang ka sini mah Bang. Moal bener, moal bener. Ayo maneh moal bener. Urang teh. Bah, Kapan jadi linmas si aing aya jadi linmas kieu geus aman-aman. Urang-urang Ieu mah urang bawa we urang riweukeun. Bawa, bawa, bawa. Nu kieu mah gandeng, gandeng. Ah. Kumaha teh? Ngaresahkeun warga. Oh, ngarasakeun. Iya, Pak, di sini, Pak, di sini. Can kelo encan. Heueuh lain. Jadi dalang uing mah. Tak katakan aing jadi ngadalang teh kumaha teh Pak. Iya, iya, jadi ayo urang bawa, bawa teh bangunan teh. Hayu. Sok kalabur, kieu mah sok lingas. Bang atuh can gelo Bang. Anjir.